Heuh. Dicengklak. Tah mun dicengklak mah eta mah nu rematik. Bener. Ai urang jadi kieu-kieu teuing mah capruk teh nya. Heh, nah kunaon atuh kitu. Caprukna asup akal teh sih. Asup akal teu meunang bansos. Oh, aya pantauan. Ah, da didinya mah ku Kemensos moal didata. Ah, bodoh teuing, ah da aing mah. Kecuali ti Walanda didinya mah. Teuing kuring ge teu mikiran. Hah? Teu mikiran geus aya nu ngatur. Da kok saya didaftarkeun ka Kementerian Sosial Belanda lah. Ah, teu kudu lah. Naha? Capek. Capek. Saya kiwari, aduh. Saya boga link jeung ieu jeung sekretaris Pangeran Philip. Aya link teh orang mana? Hah? Orang mana si link teh? Linglung. Oh, Linglung. Cocok pisan eta. Bener asli. Pinter. Geus geus hujan, hujan deui. Iya. Caina gede. Didinya rek nanya ka budak leutik sakumaha oge ngaranna ge hujan. Eta teh cingciring keur jeungjeuriheun. Matak tarurun caina. Geus tong ngawanggo we hujan gede. Udah kumaha didinya nu menta wawancara caritana mah. Caritana nya. Pokona mah jaga alam nu benernya. Tah eta nomor hiji. Hah? Da alam mah urang bermasyarakat kudu runtut raut. Heeh, bener, leres leres. Sandring. Halo. Aduh. Wah, ya mah. Aing oge dah. Titanic. Aduh, aduh, Gusti. Cik aing turun teh ngomong heula maneh teh. Ulah main gajleng we. Cik. Aduh, ngadon we helm sia gede-gede teuing. Aing turun teh ngomong, nah kuring-kuring teh dianggap tunggul. Teh kira-kira maneh. Jadi Titanic. Eh, tuh, sia kan copot bener teh. Eh, si anjing. Eh, anjing ngising di mana? Aduh, duh, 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 duh. Halah, halah, halah. Aduh. Nah, jadi latah ieu urang. Teu, iya iya mah teuleum Titanic. Ya Allah.